sasarengan dina acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Tos ngadangukeun urang sami-sami lagu anu ngabuka penak urang ku colenak. Aduh, siang-siang kieu colenaknya peuyeum dadakan dicampur gula. Sumangga ka kawargi sadayana nu bade telepon diantos di 861 9412. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Passwordna Pak Yanto. SGP Radio Samhan dirojongku PDO memang cespleng. Aduh, hapunten Pak Yanto, tadi telepon Pak Yanto ka nomor abi, abi nuju pas nuju kaleresan bobo, nuju kaleresan ieu jadi teu kaangkat wae. Mohon Pak Yanto, kumaha kabarna? Tos sehat pisan? Alhamdulillah aya sakinten. Oh, sawarna. Alhamdulillah sehat. Incu masih araya incu. Incu masih aya keneh incu. Ma iya orang cerewet nembe nembe lungsur si ieu si bunga Mbak Menu. Oh, Mbak Menu. Oh, nembe lungsur nembe teh. Sareng iya, sareng si Suci. Oh, di mana? Ka mana? Nembe mah dia iya lungsur. Lungsur. Uwih, uwih maksudnya. Oh, uwih ti mana teh? Iya, piwarang iya, piwarang on air diantosan ke saya. Oh, gitu lah, res res res. Mohon sekedap dugi ke on air sigana mah. Mohon. Aya aya lagu Sanga Ganteng, Kang. Naon Sanga Ganteng? Sanga Ganteng Cici Sangkurileung. Sanga Ganteng Cici Sangkurileung, cobi dicek heula nya. Upami teh ieu mah si ibu na daun awinya. Naon? Si ibun ni daun awi. Oh, ci ibun daun awi. Cai ibun ni dina daun awi. Cai ibun dina daun awi, mangga mangga cai. Cai ibun. Upami teh aya Sanga Ganteng. Kacang asin kabeuki gitu, kacang-kacangan mah. Kitunya, mangga. Kabeuki sama kacang wae naon wae ge. Gitu. Kacang naon ge wah kitu naonnya. Kacang nu batuh ke nu garing ke nu demak ke. Oh, nah kitu nya pokona mah. Kacang we pokona mah nya. Kanggo ya ngintunan kanggo ka Mamah Nancy nya. Mangga Raja Wali. Mohon. Mamah Yati di Tanjung Priuk, Mamah Juremi, Pak Asep di Kampung Dua, Kang Ahmad di Jatinegara, Kang Pradana di Pondok Agung. Mohon teras. Sareng Mamah Esi manawi tos dugi ka buminya. Mohon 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 mangga. Ya. Terus? Hatur nuhun. Kitu wae. Waktosna nya anu sanesna dikumkeun wae lah. Mangga mangga aya ente laguna cai ibun di daun awi nya. Hatur nuhun waktosna nya Kang nya. Mangga sami-sami. Wilujeng tugas di sami sami-sami Pak Yanto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cih. Kulan Kang. Ah nembe teh geuningannya tos dimimitian ku Pak Yanto anu telepon anjeunna anu di Depok. Ayeuna urang angkat deui Cih. Sok atuh Kang diangkat deui, saha deui nu nelpon teh nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Passwordna Upai Pasundan Radio Samhan dirojong ku PDO memang cespleng. Ieu teh sareng Mamah Juremi. Betul. Bunda Juremi. Bunda, apa kabar? Kamana kamari teu telepon? Kamari. Mohon. Kamari kemana nya? Kamana ta? Aya acara panginten nya? Heeh. Ah, udah kesorean, ntar nggak ada lagu pop. Oh gitu, padahal jadinya nggak ikutan. Lagu pop mah diputer aja di kapan aja juga di pop, diputer. Ayeuna bade hoyong lagu naon? Lagu eta. Lagu naon? Di kantun tugas. Di kantun tugas mah. Nah, nu nembangna tugas Ibu Mae. Mai. Mohon Ibu Mae. Nur Hayati nya. Ibu Mae Nur Hayati leres Mae Nur Hayati. Ingat kapungkur abdi di kantun tugas. Oh kitu, ayeuna mah tos teu di kantun-kantun nya. Ke timur-timur. Oh, ke timur-timur. Oh, tahun 78. Oh, mohon zaman peralihan teh eta mah nya. Ke kandungan 3 bulan. Alah alah alah. Pas pulang anak udah 10 bulan. Eta mah tuh sami sareng apun bapak atuh ka timur-timur mah. Beliau mengirimkan nama pakai Dili. Oh, gitu. Karena Dili. Tugasnya di kota Dili. Di kota Dili ya. Gitu. Zaman eta teh operasi Seroja pami teu lepat mah nya. Heeh. Operasi Seroja. Operasi Seroja. Mohon. Betul. Sami sareng pun bapak. Oh, kitu nya. Mohon pun bapak abdi ge kin ka oh, Bapak ti darat laut? Darat. Oh, ari abdi Pak Juremi polisi. Polisi. Oh, gitu. Tahun 78. 78 mohon eta teh abdi ge nuju naon nya, nuju SD. Panglima perangnya Jenderal Yusuf. M Yusuf, Muhammad Yusuf. Panglima ABRI-nya. Mohon Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf ID itu kan di Kodam Siliwangi mah abi akan pun bapak mah di apa 3305 tuh. Jadi juga ditu Kujang. Aya keneh Bapak Atos ngantunkeun. Oh, abdi ge tos kantunkeun 16 tahun. Ngantunkeun. Oh, mohon tos lami atuh. Tapi di kantun tugasna mah ingat. Oh, nya pasti. Sok atuh di kintun-kintun kayak kasaha laguna? Kangge tadi Pak Yanto nya. Pak Yanto mohon anu tos lungsur. Pak Yanto, Pak Amin sareng Bu Amin. Mohon. Mama Eti. Mama Eti. Mama Yati. Mama Yati. Mbak Susi. Mbak Susi. Abang Kumkum. Abang Kumkum. Pak Jamhari. Pak Jamhari. Teh Siti. Ah, Teh Siti nuju di dieu. Nuhun. Kong Dahlan. Kong Dahlan. Pak Eko Pondok Gede. Pak Eko Pondok Gede. Abah Asep. Abah Asep. Nu gaduh kampungna. Kampungna cuma dua. Dua eta teh nya. Tos kitu bae kangge kasadaya kaum dangu. Nuhun, mangga. Semoga pada sehat selalu. Amin, amin, amin. Untuk Kang Dedi, selamat bertugas sampai selesai. Hatur nuhun. Laguna di atasnya. Mangga sumangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ci, Ibu Juremi, Ci. Sumuhun memang Ibu Juremi eta teh nu aya di Jatiwaringin nya Kang nya. Aduh, alhamdulillah geuningan telepon anjeunna teh. Aya telepon deui Ci, urang kumaha ieu teh? Diangkat atuh Kang mah nya dibanting. Mangga, assalamualaikum. Waalaikumsalam Kang Dedi. Ini ada Sama Bunda. Teteh Ici yang cantik. Iya Bunda, apa kabar? Kabar baik. Oh baik ya. Bunda passwordnya dulu dong Bun. Apa SGP ya? Iya SGP. SGP. Radio Samhan. Radio Samhan. Anu di Rojong. Anu di Rojong. Ku PDO. Ku PPDO. Memang. Nah, kalau pas cesplengnya pasti hafal. Iya dong. Bunda nih baru istilahnya baru leye-leye. Wayu leye-leye. Dari pagi tadi berangkat. Waduh, waduh. Ini sibuk sekali mungkin ya Bunda tuh ya. Senam pagi-pagi. Oh, senam. Jam 6 udah berangkat dari rumah. Terus pulang dari terapi itu, lihat temen sakit. Oh, terus tengokin. Iya, tengokin rame-rame, kasihan. Oh, Masya Allah. Dia nggak punya saudara, anak jauh karena di luar negeri. Oh, gitu. Jadi kita ya udah senior kita gitu ya. Jadi kita jenguk itu dia senang Oh banget. Ya pasti. Orang kalau sakit ditengokin tuh pasti senang sekali gitu. Ingat nih jam 1 ada Kang Dedi. Kemarin Bunda tuh nggak bisa juga seharian, ada pengajian. Oh, ada pengajian seharian. Iya. Oh, Kemarin iya. pagi pengajian lansia. Habis zohor, tetangga sini ada selamatan. Oh, gitu. Diajak ibu-ibu jemaah Oh, baca gitu doa. Ya. Akhirnya kan jadi ketinggalan ya, jadi nggak bisa dengar. Kita kan udah umur lansia emas ini kan, umur emas ini kan kita pergunakan. Betul, Kang harus Dedi. Dipergunakan sebaik-baiknya yang bermanfaat. Iya. Ya, yang Ya bermanfaat. kita kan, apalagi kerja kita di rumah. Ah, itu. Yang penting kita sehat. Sehat yang penting Kantong mah. kita sehat. Nah, itu. Bisa melangkah. Ah, iya gitu. Kita silaturahmi kemana-mana. Iyalah, itu yang penting mah. Yang penting kita sehat badan, sehat pikirannya. Tadi Itu. Ibu Jeremy Ibu udah on Jeremy, air ya. Iya sudah on air. Kalau Bunda mau diputerin lagu apa nih, Bun? Lagu apa ya? Lagu apa? Es Lilin Mak Cece aja. Es Lilin mah Cece kelapa muda. Tadi cerita-cerita Bapak Kang Dedi juga ABRI ya. Iya betul, Bun. Aku juga bapakku ABRI. Oh, berarti kita anak kolong ya. Anak kolong, anak asrama. Anak asrama. Saya lama tinggal di asrama, Bun. Saya dulu juga, bapak mulai dari 845 zaman Jepang. Oh, gitu ya. Udah masuk ABRI. Oh, jadi zamannya laskar-laskar pejuang dulu dong ya. Iya, pejuang dari Sumatera Barat. Iya, zaman-zaman dari pangkat prajurit, sersan mayor dari awal Oh, dasar dari ya. awal, iya. Jadi dulu waktu almarhum sebelum meninggal dapat bintang jasa tuh banyak di dada. Oh iya pasti itu mah pasti pasti pasti. Terus 80 tahun berapa ya 56. Oh, almarhum papa ditugaskan ke Aceh. Oh iya iya. Bangsa Lhokseumawe. Iya itu Medan, Aceh waktu pembebasan Banda Aceh itu pembebasan Aceh. Punya kakak juga anggota ABRI. Oh gitu ya. Suami kakak. Iya iya iya. Satu yang Surabaya Angkatan Laut. Bunda pernah ikut dia dulu lama juga. Bisa juga bahasa Jawa dikit. Oh, jadi karena pernah ke sana jadi bisa dikit Jawa, Jawa ya. Surabaya. Ya Surabaya, iya nah, iya sekarang, iya. Almarhum kakak udah meninggal, tapi ipar masih ada. Masih ada, masih ada yang di angkatan. Bantan Wadan Kodikal. Oh, wakil komandan komando diklat dan latihan ya Kodikal. Iya, di Bumi AL. Moro. Oh iya iya. Dulu iya, pernah iya. juga jadi dosen Akabri. Oh, berarti itu udah pangkatnya udah jenderal dong. Pensiunannya. Iya kan? Yang satu lagi, kakak nomor 2 juga mantan koat. Nah, dulu dapat suami juga bukan RPKAD. Oh, zaman Pak Saro Edi. Oh, RPKAD ya sama dengan Bunda Bapak. Juga pernah tinggal di Cijantung dulu lama. Iya, sama dengan Bapak datang ke Jakarta. Bapak saya gitu iya. Kan di RPKAD. Bunda dapat bukannya ABRI tapi ya jodoh. Oh, kalau jodoh ya. Allah ya. Kadang kan nggak tahu ya. Iya, alhamdulillah ketemu di Jakarta juga. Tapi ya alhamdulillah ya bersyukur apa-apa. Ya. Pisah kita pisahnya meninggal bukan pisah macam-macam. Oh iya iyalah Bun. Bunda-bunda ngomong-ngomong kita mau kirim-kirim buat siapa ini? Siapa tadi Bu Jeremy? Bu Jeremy ya. Mbak Susi. Mbak Susi. Pak Jamhari Pak sama Jamhari, Mama Ulannya. Iya Mama Wulan. Buat kakak bunda yang di Jatiwaringin, oh, Bu Hajah Murhaini. Oh, Bu Hajah Murhaini. Ya itu kemarin juga waktu Sabtu kemari bunda nggak ada tuh. Ya. Bu Hajah Murhaini waktu Sabtu kemari bunda nggak ya, kemari. Bunda kan ada acara yang lain. Oh gitu. Iya iya iya. Terus buat Mbak Susi. Mbak Susi. Mama Eti di Mama Kampung Eti Cerewet. Di Kampung Cerewet. Engkong Dahlan. Kong Dahlan ya. Pak Amin, Bu Amin. Pak Amin sama Bu Amin. Terus apa? AAUU. AAUU, tah iya AAUU. Satu lagi tadi Pak Yanto ya. Pak Yanto yang ada di Depok. Siapa lagi ya? Siapa lagi? Bang Iwin. Mbak Susi. Mbak Susi, Udah Mama Eti, Mama siapa Eti, lagi ya? Kemudian juga Mama Nenti. Mama Nenti. Mama Yati. Ya, itu teman Bunda Bu Rahmi yang tinggal di Pasar Minggu. Oh, Bu Rahmi juga ya. Sama satu pengajian. Oh, Bunda monitor. Ya semua deh. Oh, buat iya. Orang masyarakat Sunda. Baik, Bunda terima kasih. Iya. Aku juga adikku kaumnya orang Sunda. Tegal suku. Iya, iya Bunda. Anakku juga tinggal di Bogor. Tinggal di Bogor ya. Jadi kulitnya jadi kebawa ke suhu Sunda iya, itu. Gitu Kang Dedi. Jangan lupa iya. Lagunya. Es lilin ya. Es lilin, baik. Es lilin mah Cece nanti di didorong-dorong nanti ke rumah Bunda. Diam aja Tete Ici. Saya lagi ini, lagi puasa ini. Ici masa puasa apa sih Ci Sabtu? Ih, abi lagi puasa buat itu, buat nyari cowok. Kasihan Kang Dedi yang ditinggal ntar. Begitu Tete Ici. Iya. Baik Bunda. Hati-hati Kang Dedi jangan sampai lepas. Iya Bunda tenang aja Bunda. Pegang erat-erat. Ini kayak balonnya Bunda, dipegang erat-erat. Begitu Kang Dedi. Iya iya baik Bunda. Buat, kakakku Mbak Pur ya. Mbak Pur ya. Ya buat semua kru baik, ya, terima Semoga kasih. Kita sehat semua ya. Amin. Terima kasih Bunda. Terima kasih banyak Kang Dedi. Iya sama-sama. Lagunya Kak tungguin lagunya. Siap, nanti ditunggu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bunda Haja Eti Rustam ya Cia. Iya Bunda, aduh suka sama Bunda mah kalau bicaranya aduh halus banget. Telepon lagi Ci, diangkat apa di apa? Ah, dimakan Kang. Dimakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Sareng saha ieu? Abdi Pak Jamhari. Oh, Pak Jamhari, Pak Jamhari, mangga. Angges hilap ku abdi. Oh, henteu teh hilap Pak Jamhari kan sok di absen ku abdi teh. Nomor absenna nomor 10. Abdi bade nyuhunkeun eta laguna anu aya sairna. Naon? Kaduhung sagede gunung atau naon judulna Kang? Kaduhung sagede gunung, kaduhung aduh aduh, aduh. Inget man inget manten kaduhung sagede gunung. Oke, cobi da lupa abdi teh. Mohon. Passwordna. Oh, passwordnya hilap abdi mah. Mohon. SCP Radio Samhan. Radio Samhan. Mohon. Nu di Sengguyung ku di Rojong ku PDO memang cespleng. Nah, sok kintun-kintun. Kumaha? Apa buat siapa lagunya? Oh, salamna kangge eta mah Heti Rustam barusan. Terus mau Ibu Juremi. Nuhun. Kalau nggak salah tuh saya kenal sama Bu Juremi sebelumnya loh itu. Mohon. Oh, tapi kalau nggak salah. Mohon, mohon. Soalnya namanya sama sih. Oh, mohon mohon mangga mangga. Untuk Mama Evi, di mana Tanjung Priuk ya? Mama Eti itu di Rajawali, kalau Mama, Mama Yati ya. Yang di Tanjung Priuk. Iya, salam selalu sehat selalu, selamat sore. Iya, baik. Itu siang menjelang sore sekarang. Itu Pak Jamhari lagunya Hanjakal itu. Hanjakal. Layak na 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 kaduhung sagede gunung kalau salah. Terus terang judulnya nya kayak diputer aya, mohon. Heeh. Eta lah Kang Dahlan. Mohon. Tadi Bu Juremi enggeusnya. Atos atos Bu Juremi mohon. Wilujeng sonten Bu Juremi. Mohon. Terus kanggo Mama Abdi apa? Mama pamajikan Abdi Mama Wulan. Oh, Mama Wulan, mohon. Terus Kang Dahlan. Dahlan. Lajeng sanesna naon ya? Aduh, anu Abah Asep. Abah Asep. Abah Asep, Abah Asep. Terus kanggo sadayana wae. Oh, mangga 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 hatur nuhun. Salamnya salam sehat selalu. Mangga mangga mangga. Kang Dedi. Nuhun kula. Kenging teu api kintun naon nomor telepon abi di dieu? Boleh mangga sok kanu WA abdikeun kitu nanaon. Oh, mohon enggak? Sok sok mangga nomor sabaraha kalau nomorna? 0878 0878 78 terus 76 76 83 83 91 91 86 86. Nah. Saya sebenarnya ingin langsung komunikasi dengan Bu Juremi loh, tapi saya kan nggak tahu nomornya. Oh, gitu. Saya ingin menjelaskan apa itu benar-benar teman saya dulu, bukan saya penasaran saya. Tapi Pak Jamhari pernah ke Radio Samhan nggak? Kalau ada acara-acara kemari, biasa ketemu Bu Juremi. Oh gitunya. Iya, nanti kalau ada geladen-geladen, kalau acara kumpul, iya. Datang kemari Pak Jamhari ke Radio Samhan. Insya Allah. Biasanya Pak Bu Juremi datang. Oh gitu. Gitu, iya. Mangga. Kang Dedi, mohon. Keluarga Abrinya? Saya keluarga Abri juga, iya. Oh, bapaknya Abri apa Kang Dedinya Abri? Enggak, saya enggak Abri. Bapak saya, kakek saya, pokoknya Oh, gitu. Saudara-saudara saya emang Abri. Abri, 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 Abri oge. Heeh. Cuman itu marinir. Heeh. Sekitar tahun 81. 81. Oh, saya iya. Dinas di Parepare. Oh, dulu ya di distrik Iya. Parepare. Sekarang udah nih pensiun ya? Iya. Oh, iya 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 iya. Jadi Segitu lah sekedar informasi. Iya, siap lah kalau Abri mah disiplinnya tinggi lah. Saya mah menghormati betul. Kumaha Abri. sih? Saya pangestu damang. Alhamdulillah. Atur nuhun Kang Dedi. Mangga mangga sami-sami Pak Jamhari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jamharinya. Cih, urang puterkeun we laguna anu ayeuna mah kumargi pami misalkan ngangkat di telepon kaseueuran naon teh kaseueuran teuing laguna anu disimpen engke moal kaputer nya Cih. Sumuhun Kang, ayeuna mah urang puter we atunya resep Kang eta teh misalkan janten keluarga Abri teh Kang. Nah, betul kunaon sih? Nya abi mah kantos kitu nya cicing di asrama eta teh ulina teh ulina teh dihareup eta teh Kang. Dihareup di mana? Eta sok ngagantungan eta gantungan atawa naon eta teh ningali nu latihan Abri. Tapi resep kan Ci? Ih, resep pisan atuh Kang. Da abi mah atuh nih resep pisan. Gitu nya. Tah kitu aya nya Ci. Urang diputerkeun heula ieu mah nu Pak Yanto ya, Pak Yanto laguna nyaeta Ciibun na daun awi nya anu bade disanggakeun ku Ibu Cici Cangkurileung teras oge engke diputer dikantun tugas sareng Es Lilin. Sumangga kangge kawargi sadayana urang sami-sami ngadangukeun laguna. Kangge Pak Yanto masih aya masih atuh Kang banyak banyak ka mana-mana aya pokona mah tah kitu. Tah ieu tah Pak Yanto tah nya laguna teh Ci Ibuna Daun Awi. Wilujeng ngadangukeun.